itu kuat lain tenannya lamun kantena anu karek nikah mah gitunya anu karek nikah mah karek ngarasaan nah apa itu head gitu kan riweuh cenah gitu nah gitu nah bisakah dengan yang lain gitu ya bisakah dengan yang lain nah maka diperbolehkan satu bisa dengan istimna dengan tangan istrina. Istimna teh hartosna onani gitu nya menstruasi. Masturbasi dengan tangan istri itu diperbolehkan. Nu teu diperbolehkan mah dengan tangan sendiri. Tidak Kalau dengan tangan istri mah itu sangat dianjurkan sebab jadi ibadah kaditu jadi sodakonya ya kayak jadi sodako terus deh boleh pak cenah ami mah teu panangan mah saterausieun gitu terauseun boleh teh lamun kudu sanes mangga tiasa misalna ku anggota badanna bade ku payudarana dijempet suga gitu boleh bade ku kelekna boleh nya bahkan dina hiji keterangan dina nanti patul muin diperbolehkan dengan pahodain dengan ping dua di dempet gitu boleh sebab aya ulama yang membolehkan bersenang-senang dengan seluruh tubuh kecuali parji jadi boleh dengan ping daripada orang malah ngambil jalan anu tidak diperbolehkan mending keneh gitulah geus we kuping di dempet oge lumayan tinggal di leueuran we make naon atuh sugan itunya itu diperbolehkan bahkan kan ieu mah pengetahuan bahkan ada ulama yang membolehkan saat ada seseorang dihadapkan pada dua kemafsadatan ya dua hal anu bisa menyebabkan ya pangharaman gitulah maksudnya namun dihadapkan dua pangharaman maka boleh diambil yang ringan gitu diambil yang ringan contoh misalnya pami ayah suami emang geus teu kuat hayang jima gitu, tapi istrina head sehingga lamun misalnya eta si jalmi teh henteu jima atanapi henteu onani misalnya dia akan terjerumus karena zina maka kondisina aya dua antara orang ngajima istri nuju head atau orang onani gitu. Kan dua anak teu meunang eta teh mohon nya ngajima istri keur head teu kenging da geus puguh aya keteranganana terus masturbasi atau onani ku sorangan oge teu kenging gitu. Maka pada kondisi madarat eta lamun salah sahiji nanti dilakukan ku urang eta si jalmi bakal zina misalnya eta mah zina ieu mah jalan terakhirna kitu intinya kade disebut madarat teh jalan terakhir jadi teu aya deui jalan ieu mah ulah saeutik-utik madarat nah jadi madarat itu jalan terakhir maka diperbolehkan memilih salah satu yang mafsadatnya lebih ringan dan diantara onani dengan ngajima istri yang sedang head yang paling lebih ringan itu adalah onani maka saat itu onani bagi suami yang sudah menikah suami yang sudah menikah dalam kondisi seperti itu diperbolehkan dalam kondisi seperti itu diperbolehkan pertama kondisinya dalam keadaan darurat. Nah, tadi aya pertarosan pami istri tiasa pami pameut tiasa teu. Pami istri tiasa diciumnya dijilat oleh suami. Kumaha pami pameut. Aya dina kitab Al-Insaf.
Keterangan lagi laisa laha istidkhalu dzakari zaujaha wa huwa naimun. Jadi tekenging istri ngasupkeun dakar suami bari suamina keur sare. Itu pahamnya. Jadi geus teu kuat istri hayang kitu istri tapi pamegatna geus harorea misalnya tunduh misalnya. Terus si dakarna teh sengaja dimasukkeun kana arji istrina eta tidak boleh. Tidak boleh teh bila idnihi tanpa ada idin ti suami. Suami ayo dicabakan misalnya gitu. Terus dilebetkeun tanpa ada izin suami teu kenging. Kecuali lamun aya izin suami. Oh sok we lah urang mek sare kumaha. Ta eta mah dibolehkan. Gitunya aya keterangan. Walaha lamsuhu waladbiluhu bisahwatin. Jeung meunang boleh ka istri naon lamsuhu nyabakana dakarna istri. Watak biluhu sarang mencium dakarna istri bisahwatin kalawan sahwat eta mah diperbolehkan. Jadi mencium dakar suami oleh istrina kade itu diperbolehkan. Al-insop Oke, tanya. Jadi diperbolehkan. Dan memang tetap ada aya hal-hal anu kudu diperhatikan. Salah satunya memang eta tadi nya. Jadi lamun ayeuna oral seks itu kemungkinanana mungkin teu misalna aya madzi nu kaluar anu bisa masuk kamakan oleh istri. Ya, eta kan yang najis. Pakumaha lamun misalnya ditutupan misalnya pakai kondom misalnya. Tah eta mah boleh. Nah, sabab kemungkinan keluar mazina tidak ada. Eta mah kan tutupan kondom misalnya atau dengan alat lain yang menutupi itu boleh. Jadi boleh. Ngan tetap saur Bapak oge hal-hal seperti itu tetap orang kudu aya kesepakatan bersama. Kadua juga kudu ningali mafsadat sareng manfaatna. Kira-kirana ti mafsadateun mah ti madoroteun mah mending keneh ulah. Sabab bagian-bagian sensitif itu kan rentan dengan kuman dan bakteri. Tahu bijak dalam melakukannya. Selagi aya cara-cara yang lebih baik, cara-cara yang lebih lebih beradab sebenarnya orang mau ulah nurutan perilaku orang-orang luar anu teu beragama walaupun memang diperbolehkan tapi yang orang harus ya beretika lah dalam melakukan air mani menyehatkan ada pernyataan dari tim medis seperti itu. Ada dari dokter yang menyatakan air mani itu menyehatkan gitu. Tapi itu juga perlu perlu dikaji ulang. Nah, anu berhak mengkaji ulang eta meureun tim medis nah gitu. Ngan secara hukumna memang ada dua pendapat. Ada yang membolehkan memakan sperma, ada yang tidak membolehkan. Yang membolehkan melihat datia sperma itu kan secara datna suci kan? Ya, suci. Jadi kalau suci ya boleh teu naon da teu najis ieu kan gitu. Nu kadua mah yang tidak membolehkan sabab geuleuh. Ya, setiap yang geuleuh kan bisa jadi haram. Jadi haramnya. Jadi sesuatu yang khabisah itu bisa jadi haram. Jadi gitu. Jadi intinya mah untuk benar tidakna itu menyehatkan perlu kajian mendalam dari pihak yang berwenang gitunya di dalam hal ini ke tim kedokteran.
Tapi secara hukum ada yang membolehkan, ada yang tidak dengan alasan tadi. Itu mas. Seumpamanya kemudiannya misalnya bapak misalnya bapak teh usia terus mapan, umur terus mapan, pada nikah tak ya jodoh misalnya, terus kekuasaan kekeh nanti kesedihan gitu. Namun ini nanti dikeluarkan pasti bakal jina atau jenayam antisipasi kita supaya tidak terus dikeluarkan pengadilan. Oke, masalah ya eta jinanya. Ai jeung hayam sanes jina nya. Ai sareng hayam sanes jina nya, sareng domba sanes jima, tapi disebut jima. Paham ya? Sanes jina tapi disebut jima. Hartosna ketika orang melakukan eta dengan binatang tetap ada kewajiban orang adus sok sanajan jeung binatang itu sok sanajan dengan binatang sebab jima itu umumnya jima itu kan parji itu kan umum, parji itu dari roja, jadi sesuatu yang terbuka, makanya parji itu bisa diartikan sebagai kubul dan dubur. Jadi lamun orang disebut jima memasukkan hasapah ke dalam parji, maka parji itu bisa kubul, bisa dubur. Artinya bisa kapayun, kanu kubul, bisa kanu dubur. Maka lamun orang ngasupkeun sok sanajan haram hukumna kana dubur, eta oge disebut jima. Sehingga ketika orang ngasupkeun kana dubur tetap kudu wajib mandi. Mandi wajib adus gitu. Atanapi termasuk kana dubur sorangan gitu. Aya dina Fathul Mu'in. Lamun aya jalmi anu gagaduhanana dugi kana liang taina gitu, diasupkeun ku sorangan nepi ka asup kabayang eta segede kumaha panjang. Nah eta oge disebut jima, sok sanajan haram hukumna disebut jima, maka wajib adus. Kemudian nu disebut jima oge lain wae kana parji na kubul duburna manusia, selain itu juga bisa kana makhluk lain hewan, termasuk jin juga bisa disebut jima. Lamun aya jalmi anu melakukanna sareng jin, eta jima, maka wajib mandi, wajibnya gitu. Sok sanaos kekalan. Gitu. Kami posisi anu banyu kumaha eta? Nu wandu kumaha? Nah, banci. Nu dua teh nu gagaduhanna duanya. Gagaduhanna dua. Jadi aya kieu, aya wandu, aya waria. Beda. Ai waria mah lalaki gagaduhanna mah lalaki ngan manehanana kalakuanana jiga awewe. Jadi hayang jiga awewe padahal lalaki. Lelaki tulen gitu. Gagaduhanna mah lalaki. Tah eta disebut waria, wanita tapi pria. Lamun wandu mah nu disebut banci, wandu anu aya dina pembahasan dina fikih nya eta mah anu hemaprodit teh artina dia memiliki kelamin ganda. Jadi gagaduhan istrina aya, gagaduhan pamagetna aya. Ti lahirna eta dari lahir. Jadi lahir sebagai induk, dari kodratna seperti itu. Jadi lain dibuat-buat. Nah bentuknya bisa jadi dia punya kelamin perempuan, tapi pas bagian klitorisnya panjang jika gagaduhan pameget. Pas bagian klitorisnya, karena klitoris istri mah normalnya teh alitnya. Talamun anu wandu masuk rada panjang geus jiga naon? Jiga penis pameget. Taeta nu disebut wandu. Jadi hemaprodit punya alat kelamin ganda. Nu kitu mah selamanya dia tidak akan bisa menghasilkan keturunan. Danamina hemaprodit. Eta mah aya kesalahan. Naon lah. Kesalahan naon eta nya. Nya eta malah
gitu kan banyak kan bukan hanya manusia bahkan hewan pun ada yang hemafrodit. Nah eta mah nanti di hukumanana aya dina fikih hukuman nu kitu mah dia kecenderunganna ka mana, lamun kecenderungan ka istri maka dihukumi sebagai istri. Kemudian kalau dia kecenderungannya ke pria maka hukumnya seperti pria gitu. Nu ditaroskeun teh nah terus gitu. Nah nu eta nu masalah eta belum cek bapak oge perlu kajian. Kajiannya maksudnya apakah geus eueuh deui gitu. Apakah geus eueuh deui gitu. Tah eta nu jadi masalahna. Apa hanya alasan? Lamun geus teu aya deui cara bisa jadi diperbolehkan. Ya, kalau misalnya orang teu kitu bisa menyebabkan orang zina. Kalau teu aya di caranya geus madarat teh madarat bisa. Tapi kalau misalnya aya kantonan tadi geus mapan, geus naon teh ya dan lain sebagainya geus mampu baah misalnya geus mampu karena pernikahan asa piraku hesen yang awal lanjut. Pak, belum mewakili dari sedayana we. Maaf. Makanya Pak. Maaf mau ikut cara nonton, Pak. Mewakili Pak. Dan Nonton Pak. nonton ya. Rata-rata alasan nontonnya naon? Sekian ya. Ya, itu langsung ya teh. Oke. Ya. Makana kunaon harus nikah teh karena salah satu tujuan nikah teh tadi agodul basor wa ahsanul farj. Jadi kenapa orang kudu nikah dan tidak boleh mengengke ke nikah karena salah satu tujuan nikah teh agodul basor, menjaga pandangan orang. Nah, lamun misalnya orang kitu berarti geus sepertina orang geus kudu nikah. Geus kudu nikah. Bapak mau nyebutkeun Ada jujur ya banyak. hukum nama lahnya eta mah kewe. Artinya kalian pamitos gitu berarti sudah selayaknya geus kudu nikah daripada orang nanti terjerumus karena banyak jina tangan, jina mata, jina lain kan gitu nya. Karena lamun dina sulamu taufik mau berarti geus masuk eta teh. Geus terus masuk karena jina. Ya. Jadi usahakeun mah sabisa mungkin orang menghindari tina eta karena setidaknya ketika orang sering melihat hal-hal seperti itu otomatis otak dan pikiran kita akan sering terganggu ku bayangan-bayangan eta. Sehingga bayangan-bayangan eta yang membuat pikiran kita halusinasi jadi kemudian muncul perbuatan-perbuatan lain akibat dari eta. Bisa salah satunya mungkin tadi teh aya nu masturbasi atau onani dan lain sebagainya sabab kebanyakan menonton tontonan yang seperti itu. Jadi usahakeun mah harus bisa untuk tidak melakukan itu. Pamit teu kabisa wayahna kawin. Keun masalah kawin kan kamari oge ulah di engke-engke. Masalah mahar kan bisa teu kudu anu mahal kan mahar mah gitu. Bahkan Rasulullah SAW ada sebagian anu maharnya bisa ku ngajarkeun Al-Qur'an. Bahkan ada yang pakai maharna ku cincin tina besi gitu.
dan lain sebagainya. Gitu pangintennya. Jadi rada iya. Nah eta panginten pembahasan perkawis tata cara jima inti nama panginten numutkeun surat Al-Baqarah ayat 223 nisaukum harsulakum ila akhir ayat.